Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusanu jeung disunatkeun naon adua ngadua liwulati sahabati pikeun pirang-pirang pamimpin sahabat pimpinan sahabat qotan kalawan pasti. Wa kada sareng eta nya kitu deui. Sapertikeun liwulati sahabat liwulatil muslimina pikeun pimpinan muslimin wajuyusihim jeung pirang-pirang bala tentara naitu muslimin bisolahi kalawan kaberesan wa nasri jeung pertulungan wal qiyami jeung nangtukeun bil adli kana keadilan wa dzikrul manakibi jeung ari nutur atawa nyaritakeunana pirang-pirang riwayat keagungan sahabat atawa pimpinan eta layak to'un temegatkan itu zikru al-wala'a kana tului-tuluina malam yu'adda dina salagina hente dibilang atau hente dihitung naon bihi kalawan itu zikir muridon kana anu malengos anil khutbati tina khutbah wafi tawasuti jeng eta tetap dina kitab tawasut mayustaratu ari disyaratkeun naon Allah yutila yen teu manjangkeun itu sihotib hukana itu doa itolatan kalawan manjangkeun taktau anu megatkeun itu itulah almualata kana tuluy-tuluy kama sapertikeun perkara ya falo anu parantos migawe hukana itu masa kasirun ulama loba minal khutoba iti pirang-pirang anu ahli khutbah Al-Juhali anu bararodo kabe. Kuala panatus ngadawa saya sayhuna guru urang sadayana Ibnu Hajar kana lafad walau saka jeng lamun mahmang mangsi jalma fitar kifardin dina ninggal kenana fardu minal khutbah titina khutbah ba'da firogiha dina sabada beres na itu khutbah lam yu'asir tahntenapakan itu sak kama sapertikeun perkara la yu'athiru anu henteu napakan naon asa kumangmang fitar kifardin dina ninggalkeunana fardu bada salati dina sabadana salat awil wudu ya tawa dina sabadana wudu wa surita jeung disyaratkeun pihima dina itu khutbatain ayil khutbataini tegasna dina itu dua khutbah naon ismau arba'ina ngadengekeun atawa meredenge ka 40 jalma berarti sarana tarik nepi ka kadenge ka 40 nya aitis atin tegasna salapan wa salasina jeung 30 30 salapan urang pan 40 jeung khutbah nanya siwa hu anu salianti itu imam miman nyatana ti golongan jalmatan akidu anu bisa ngadeg atau narima jadi bihim kalawan itu arba'inaun al-jum'atu jubah al-arkana kana pirang-pirang rukun khutbah ala arba'ina kajalma 40 ahli kampung kabeh baduhum anu arisawarana itu arba'ina eta semu anu torek kaliwat balikan deui miman nyatana tijal matana kidu anu narima jadi bihim kalawan itu arba'ina naun al-jum'atu jum'ah al-arkana kana pirang-pirang rukun khutbah la jami al-khutbati henteu kudu ngadenge kana sakabeh bacaan khutbah kuala parantos ngadawu sayasai huna guru urang sadayana Ibnu Hajar la tajibu kana lafad la tajibu la tajibu henteu wajib naun al-jum'atu jum'at ala arba'ina kajalma 40 hali kampung ba'duhum anu arisawarehna itu arba'in teta somu anu torek wala tasi ujung tesa itu jum'ah ma wujudi lawatin serta ayana cekcok gandeng yamnau anu ngahalangan itu lafad sima aruknin kana ngadengi kenana rukun sima aruknin khutbati kana ngadengi kenana rukun khutbah alal mu'tamadina tepan kana kaul mu'tamad bihi madina itu khutbatain wa in kholapa jeng sana jan nyulayaan bihi dina itu isma sajam'un
ulama loba kasih sajamun golongan kasiruna anu loba kabeh. Palam yastar itu mangkah tenyeratkan itu jamun ilal hudoro angin kana kudu hadir pakot wungkul walaihi jeng netepan kana itu kaul ya dulu kaul jamun ya dulu parantos nuduhkan naon kalamu sayho ini dawuhan imam ropi isarang nawawi bibadil mawadi'i dinasawarehna pirang-pirang tempat. Wala yustarotu jeng tadi syarat kenaun kaunuhum buktina itu arba'un teh tapi mahali sholati tetap dina tempatna sholat. Wala pahmuhum jeng tadi syarat ken wala jeng tadi syarat kenaun pahmuhum ngartina itu arba'un lima kana perkara yas mauna anu ngadarengikan itu arba'un hu kana itu emak.